Tah, karak yo. Begawe ya, begawe ya. Karak begawe ya. Lah, iya mah bos lah. Teu 3 poe ge geus anggeus. Harus dibantuan we tah we tah. Oh, karyawan barunya. Oke, tenang, siap. Tapi hayang cash tah mah, sapoe. Siap, siap, siap. Tambah honor. Lah ini karyawan baru kumaha honorna lah. Tenang, siap geus disadiakeun. Siap cash ya. Cash, pokoknya mah balik be. Dibayar. Ya, Karena anggeus ya kedeng deui. Anggeusnya, anggeusnya beresnya. Anggeus kedeng deui kita. Alhamdulillah ke. Oh, urang ya. Nuhun jang di 3 poe. Di can 3 poe geus beres pagawean. Lain waktu nangis sore, pagawean anggeus kahiji atuh ujung geus burit cuacanya mal balik. Oh, balik eh. Burit ya lain naon. Siap, masalah pagawean geus beres. Iya atuh ja atuh geus burit. Engke peuting ka imah kabehan anu geus gararawe ieu nya. Ku ayeuna pagawean tadina perjanjianna 3 poe anggeus. Kiwari kan teh can 3 poe pagawean geus anggeus. Berarti engke aya penambahan. Siap, Engke siap. peuting ka imah bari ngopi urang atuh dibayar. Siap, Siap. Bos, siap. Yuk, balik balik burit.